Loro pemusunganana nyindekeun pelaku penipuan kalawan modus wedding organizer jadi tersangka. Tiada tersangka polisi ngamankeun barang bukti mangrupa bukti transfer ti para korbana. BJM 27 tahun warga Cianjur, pelaku penipuan kalawan modus wedding organizer kamang belas-belas urang, poe Kemis berang diperiksa polisi pikeun ngalakonan proses pemeriksaan di rohang unit 1 Polres Cianjur. Dumasarkan hasil pemeriksaan, polisi pamustunganana netepkeun BJM salaku tersangka kasus penipuan. BJM diamankeun polisi di salah sahiji lalawak di Kabupaten Cianjur poe Salasa nu anyar kaliwat Wanci Janari. Tersangka BJM kaayanana kiwari keur ka kandungan umur 8 bulan satengah. Ka pihak polisi tersangka nembrakeun bakal tanggung jawab turta boga niat mulangkeun sakumna duit korban. Kasatreskrim Polres Cianjur AKP Niki Ramdani nandeskeun tersangka kiwari keur ka kandungan kukituna teu ditahan kalawan alasan kamanusaan. Lian ti eta pihak polisi percaya ka pelaku moal kakaburan turta ngaleungitkeun barang bukti. Jujur telah mengamankan saudara BT yang diduga pelaku penipuan WO. Jadi alhamdulillah sekarang si tersangka ini kooperatif diamankan oleh kami, tetapi dalam hal ini kami masih melakukan pendalaman. Kami masih melakukan penyelidikan lebih dalam siapa-siapa saja yang terlibat, siapa-siapa saja yang terkait dengan perkara ini. Ada pertanyaan lagi? Status sekarang sudah jadikan tersangka bahwa saudara BT ini melakukan sendiri dan kami masih mendalami apakah ada pihak ketiga atau tidak berkenaan dengan perkara ini. Di BJM, polisi ngamankan barang bukti mangrupa kwitansi, sajumlah yang surat penting serta ngaran wedding organizer anu dikokolakeun ku dirina. Selaku tanggung jawab kana laku lampahna, pelaku ditibanan sanksi pasal 378 jeung 372 kelawan ancaman 4 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.